بسم الله الرحمن الرحيم. Dupi paniatan ngaos seueurna opat perkara. Hiji niat karena Allah ngalakonan parentahan. Kadua niat mijen kabodohan awak abdi supaya jadi salamat, salamat dunia akhirat. Katilu namun tostimu niat bade dilakonan, dilakonan ku sorangan sarang sadaya rencangan. Kaopatna niat ngaos ngahirup hirup agami, agamina kanjeng nabi, nabi utusan ilahi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu.